Ibu upami kitu kedah kersa naon? Kedah kersa naon? Heeh, bae padin mah cara kawinan heeh, budak leutik teu pati katempo. Geus satong seuri. Sarajan duitna loba, hartana loba, bro di jero, bro di pantau ngelayah di tengah imah, jeung di tengah buruan, tapi etana cinutun dituil kalakah tulung dicaba murengket dilamat katuk aja play kira-kira lupa bapak ibu gitu ya yeah. Eta teh gering ngarana senajan lobah kitu oge tapi tetep karasa ku ibu ringrang jeung haringhang palebah malam Jumaah ngalamun malam Sabtu dadah malam Minggu dah mama malam Senin diantep malam Salasa teu diparire malam Rebo di tukangan heeh leuhung lamun aki-aki geus dinini sanajan geus kolot tapi eta panteng tukang ari nu kang namah ngani dina dongeng ka handap tukang ka kolong bapana dongeng ka saha kalangi harta ngaloba jag-jag waringkas ibu bapa eta ku bapa teuas en heuras mudah-mudahan sing laksana amin. Amin ya rabbal alamin. Atuh sunkeun ka Gusti Allah. Gusti paparin abdi tilu perkara. Hiji kuat iman Islam. Kadua jembar milik rizki anu nomor katilu mudah-mudahan sing jag-jag sehat wal afiat jang naon jang bekal ibadah ka Gusti. Jang bekal ibadah ka Gusti. Allah pan ibu-ibu upama ibu-ibu ka masjid. Ibu-ibu ke majlis talim, pan ibu-ibu mah getol ke majlis talim nah. Poe Salasa keusian, poe Rebo keusian, Kamis keusian, Jumat keusian, Sabtu keusian, Minggu keusian, Senin oge keusih. Akur henteu akur. Akur henteu akur. Eta ibu-ibu nyeri suku ke masjid, nangun jar di masjid kira-kira ibu-ibu ribu henteu. Panjit taun eta ngaranna pajakit rematik nyeri suku. Teu di kampung, teu di kota, teka budak, teka kolot, aina mah penyakit rematik geus nyerang jeung geus datang. Maka ka Gusti Allah sunkeun, Gusti sehatkeun abdi, Gusti jagakeun abdi kanggo naon? Kanggo ibadah ka Gusti. Insya insya Bu. Ibu. Rek naros heula. Di dia pengajian lebih ke jam sabaraha? Jam 1. Ulan? Jam sabaraha? Jam subuh. Lebih ke jam 11 kuat moa? Bu, kuat moa bu? Jam 12? Jam 1? Jam 2? Jam 3? Jam opat heeh kieu didinya kuat kecedok di dieu aing mantok aing kuat wae heeh ibu-ibu pangsep kuat teh heeh di banu teu kuat we nya 5 menit gulipak urang ngadongakeun ka hiji kana kaduana nya eta mudah-mudahan yeuh kedua mempelai ku Allah sing dipaparin ku warga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin. Saha namina? Gilang. Gilang. Gilang istrina saha? Saha? Purwaningsih. Purwaningsih alhamdulillah sing janten ku warga nu sakinah mawaddah warahmah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Mulai dari jam 10 tadi request nanti ke jam 12 nempohola jam sabab dimana-mana leuwih teuing mah eta kaasupna ngalembur jadi lamun ngalembur teh mah diitung per detik
sadetikna kembali weng maah 10.000 weng. Jadi lamun 10.000 kali 60 detik geus 600.000. Jadi mun nambahanna teh keteh 3 juta. 3 juta amplopna, 3 juta nambahanna. Jadi lumayan 6 juta. Kuing nek dibikeun tah lamun mere 6 juta dibikeun ka pembawa acara 2 juta. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala nyiptakeun ka urang asal nama sorangan baheula. Nyatana kangjeng Nabi Allah Adam alaihissalam.